Lahirna bos di Salasa tanggal 17 tah waktu aku jaki tah ieu walau campur tah ieu dipisahkeun tuh tanggal 17 bos. Mantap tuh di ujung itu tuh Pak Haji tuh gunungan tuh batu tuh aduh mantap pokoknya geus mah gagal ya. Nah, ya tangki ya. Hasil akhir Selasa 17 Juni. Sakur aya banyak lalawakna di tangkil mah euy.